Set. Set. Bernaon mana Roy kikituan? Iya keur ngelatih kecepatan tangan, Beh. Set. Set. Berarti kecepatan tangan keur naon itu? Ah, aya we atuh, Beh. Set. Sate puguh-puguh. Baberek ngajaran? Kecepatan tangan naon itu? Set. Ada babe ting bisa ting mau model kieu. Set. Saya ngajaran kurang, bisa kurang ngajaran. Oh, lagi baik. Het. Makanya ngomong satu tong itu. Sok sakumplit na kumaha urang tadi. Set gitu. Heeh. Set. Itu unggul. Terus atuh, Beh. Oh, set. Satu Tinggal lihat. ngerti urang. Naon manfaatna gitu urang kikieuan. Sok we heula sok. Set. Geus, Beh. Ayo urang buktikan. Buktikan naon itu? Sulap dia, ayo. Kecepatan tangan. Oh, ayo. Yuk. Set. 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 Dari urang buktikan, ayo. Kenapa? Wah, gering mana, Ray? Misalnya sih, Babe. Kayaknya sih, Babe. Usaha naon? Ah, di lemur ya, ayah dong. Dagang naon? Hah? Dagang naon? Ah, itu kira kata di imah dong, bantu Bantu naon? bantu mengajikan di imah. Oh. Barang ujian imah naon Kita dari masuk nih dong, Pak. Kak Nanti. kosok. Pada mah dagang we nu baretor resep geus jalan usaha mah. Kita ge hayang ngan geus capek euy. Capek. Heeh. Oh. Oh, meureun. Nah, pira gadag giding make capek deh, Kak. Nyata hoream urang mah emang geus ripuh. Main gawe di mana ya? Tang ayeuna mah paling kuli gitu sautak-sautik di kebon. Paling Di mana tuh kuliah, Ray? Kuli. Kuli di mana? Di pasir. Lumayan itu. Udah hareun dulu teh. Pokoknya baru tadi nala tuh kan. untuk menang meureun latihan teh mana? Lu latihan sat teh geuning kur kitu nih teh beunang roti wae oge. Jadi bingung aing. Ternyata roti keur di dahar menit teh beunang. Oge ti bangti roti sasiki wae oge. Heeh, gini. Masuk ya? Nang balik, Kak. Aing